warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng anjing. Anjing. Hari ayeuna tabu sabaraha? Aduh, tabu 4 sonten. Tapi tetepnya urang latihan di tabu 2 dugi ka tabu 4 ieu tetep urang kedah gaduh tanagi anu kiat. Ya. Tanagi anu anjing anjing. Tanagi anu can kaangge. Ya. Tanagi anu masih seger keneh. Matak urang kudu bangkitkeun deui semangat urang ku wilujeng anjing. Anjing. Aranjeun teh ti SMP mana ieu teh? SMP Negeri 2 Purwakarta. Ya. SMP Negeri 2 Purwakarta hatanapi Raden Anom Wirasuta. Insyaallah urang aya 5 program, 5 kompetisi anu tos di yeukeun ku pihak sakolanya. Anu ngawitan kin bakal aya nu namina MGM Cup 2020. Terus bakal aya Liga Pasun. Dan bakal aya Liga Angkasa atanapi Angkasa Cup nya nu aya di SMK Angkasa Kampus 1 di Kalijati di Lanut Surya Dharma. Terus mungkin bakal aya deui Galasis. Wah. Ya seueur kene pertandingan anu sanes nu kedah ku urang dipersiapkeun. Urang latihan anu sungguh-sungguh. Ulah capek, ulah leuleus, kedah keluarkeun semangatna nya. Cobi, urang teh seulah semangat aranjeun. Cobi, sesarengan. Kedah kompak. Kumargi main bola teh anu diumulkeun teh kedah ku kompak. Kerja sama tim anu sae. Main bola sajalmi atanapi 11 jalmi. 11 jalmi. Urang kedah kompak kedah rereongan ya. Sok ayeuna tina kekompakan ieu urang papatungan, urang meser aqua ya. Papatungan urang meser aqua kangeut aranjeun. Ya, urang teh kedah kompak. Ene nyeundeuk atuh 1000 ewang urang papatungan meser aqua, enggak. Kang eut aranjeun sok. Istirahat lah. Ayo nyeundeuk. Ya, ini hidup saya. Kami ya. Ya, ya, ya. Barahan sok. Yo Kangnya meser cai sok. Sok ayeuna Faisal peserkeun cai na jik. Peserkeun cai. Anu sana siap-siap ayeuna urang. Ieu deui urang main deui nya. Ayeuna anu terakhir tos ieu urang uy. Sok siap-siap ka ditu sadayana. Ambil posisi. Faisal peserkeun cai Kang Yara. Rejo. Coba Kevin jagringna ku eta. Ping-ping. Nah, kitu ku ping-ping. Ping-ping. Nah, ayam. Maha bawah. Maha bawah. Anak ke atas. Lajang-lajang sadayana. Ayo nu paling ditu na ayo. Wis.
pendek jagling penal pendek. Nah. Ini 4 sampai 5 tim. Enggak lengkap, enggak apa-apa. Bolanya di bawah.